Ciamis, mancing dinamis, mahayuna ayuna kadatuan, pake naga we rahayu, waken hebel jaya di buana. Mancing dinamis, mahayuna ayuna kadatuan.
Karena ramah jeng saromea, alamna endah, nu matak betah, matak tentrem karena ieu mana. Lembur kuring si barang lahir, nepi ka ayeuna mulai meniti karir. Sana jauh ngumbara nepi ka Mesir, moal poho ka ieu kota anu manis. Dinamis, manjing dinamis, mahayuna ayuna ka datuan. Kerajaan galung ngarana ngadeg nepi tahun 585 pamimpinna Ujang Meni bisa-bisa ka ngarana jadi maharaja cipta sang hyang. Tahun 185 sekarang galung diganti Ciamis, Walanda nu mere ngaran, akhirna Walanda nyerah tu bisa ngajajah ku sama masyarakat galung nagara ka gagabah. Di kulon nepi ka wetan, di kaler nepi ka kidul, kota ieu loba ragam adat jeung budaya. Di kulon nepi ka wetan, masyur gunung sawal sumber kahirupan hayu urang jaga, urang jaga pula di rogahala. Oh mancingnya kalau mancai teh sabab eta pangbalikan pikeun urang sarerea. Dahna alam kumaha urang rumiara, ulah ngalawora sabab urang hirup di dinya. Hayu urang jaga ku sarerea, sangkan kota ieu leuwih jaya, lain ngan saukur carita. Di kulon nepi ka wetan, di kaler nepi ka kidul, kota ieu loba ragam adat jeung budaya. Di kulon nepi ka wetan, di kaler nepi ka kidul, loba oge tempat Ciamis, manjing dinamis, mahayuna ayuna kadatuan. Pakena gawe rahayu, pakeun heubeul jaya di buana. Ciamis, manjing dinamis, mahayuna ayuna kadatuan. Pakena gawe rahayu, pakeun manjing dinamis, mahayuna ayuna kadatuan. Pakena gawe rahayu, wakeun heubeul jaya di buana. Karena ieu mana lembur kuring si barang lahir nepi ka ayeuna mulai meniti karir sana jauh ngumbara nepi ka Mesir moal poho ka ieu kota anu manis. Dinamis manjing dinamis mahayuna ayuna ka datuan. Pakena gawe rahayu wakeun heubeul jaya di buana. Ciamis baheula mangrupa karajaan galung ngarana ngadeg nepi tahun 585 pamimpinna Ujang Meni bisa-bisa ka ngarana jadi maharaja cipta sang hyang. Tahun 185 sekarang galung diganti Ciamis, Walanda nu mere ngaran, akhirna Walanda nyerah tu bisa ngajajah ku sama masyarakat galung nagara ka gagabah. Di kulon
kulon nepi kawetan di kaler nepi kaki dun. Kota iye lo baragam adat jeng budaya. Di kulon nepi kawetan di kaler nepi kaki dun. Loba oge tempat wisata nu endah. Ciamis manjing dinamis mahayu na hayu na kada tuan makena. Masyur Gunung Sawal sumber kahirupana hayu urang jaga, urang jaga. Ula di rogahala. Oh maksinya kalemah cai teh sabab eta pangbalikan pikeun urang sarerea. Endahna alam kumaha urang rumiara, ulah ngalawora sabab urang hirup di dinya. Hayu urang jaga ku sarerea, sangkan kota ieu leuwih jaya. Lain ngan saukur carita. Di kulon nepi kawetan di kaler nepi kakidul. Kota ieu lo baragam adat jeung budaya. Di kulon nepi kawetan di kaler nepi kakidul. Loba oge tempat Ciamis manjing dinamis mahayuna ayuna kada tuan pakena gawe rahayu pakeun heube jaya di buana. Ciamis manjing dinamis mahayuna ayuna kada tuan pakena gawe rahayu pakeun manjing dinamis mahayuna ayuna kada tuan pakena gawe rahayu pakeun heube jaya di buana. Karena ieu mana lembur kuring si barang lahir nepi ka ayeuna mulai meniti karir sana jauh ngumbara nepi ka Mesir moal poho ka ieu kota anu manjing dinamis manjing dinamis mahayuna ayuna kada tuan pakena gawe rahayu wakeun heube jaya di buana. Ciamis baheula mangrupa karajaan ngarana ngadeg nepi tahun 585 pamimpinna Ujang Meni geus abdi seka ngaranna jadi maharaja cipta sang iya. Tahun 185 sekarang galuh diganti Ciamis Walanda nu mere ngaran akhirna Walanda nyerah teu bisa ngajajah ku sabab masyarakat galuh nagara gagah. Di kulon nepi kawetan di kaler nepi kakidul kota ieu lo baragam adat jeung budaya. Di kulon nepi kawetan di kaler nepi kakidul loba oge wisata nu endah. Ciamis manjing dinamis mahayuna ayuna kada tuan pakena gawe rahayu pakeun heube jaya di buana.
alam eta pangbalikan pikeun urang sarerea. Endahna alam kumaha urang rumiara, ulah ngalawora sabab urang hirup di dinya. Hayu urang jaga ku sarerea, sangkan kota ieu leuwih jaya, lain ngan saukur carita. Kulon nepi ka wetan di kaler nepi ka kidul, kota ieu loba ragam adat jeung budaya. Manjing dinamis, mahayuna ayuna kadatuan, pakena gawe rahayu, pakeun heubeul jaya di buana. Dinamis, manjing dinamis, mahayuna ayuna kadatuan, pakena gawe rahayu, pakeun heubeul jaya di manjing dinamis, mahayuna ayuna kadatuan, pakena gawe rahayu, pakeun heubeul jaya di buana. Karena ieu mana lembur kuring ti barang lahir, nepi ka ayeuna mulai meniti karir, sana jauh ngumbara nepi ka Mesir, moal poho ka ieu kota anu manis. Dinamis, manjing dinamis, mahayuna ayuna kadatuan, pakena gawe rahayu, pakeun heubeul jaya di buana. Dinamis baheula mangrupa karajaan, galung ngaranna ngadeg nepi taun 585, pamimpinna Ujang Meni, abdi Seka ngaranna jadi maharaja Cipta Sang Hyang. Taun 585 sakarang galung diganti Ciamis, Walanda nu mere ngaran, akhirna Walanda nyerah teu bisa ngajajah, kusapa masyarakat galung nagara gagah. Di kulon nepi ka wetan di kaler nepi ka kidul, kota ieu loba ragam adat jeung budaya. Di kulon nepi ka wetan di kaler nepi ka kidul, loba pakena gawe rahayu, pakeun heubeul jaya di buana. Gacatur carita parahiangan, hiji lembur anu makmur, tur kamasyur gunung sawal, sumber kahirupan. Eta pangbalikan pikeun urang sarerea. Endahna alam kumaha urang rumiara, ulah ngalawora sabab urang hirup di dinya. Hayu urang jaga ku sarerea, sangkan kota ieu leuwih jaya, lain ngan saukur carita. Di kulon nepi ka wetan di kaler nepi ka kidul, kota ieu loba ragam adat jeung budaya. Di kulon nepi ka wetan manjing dinamis, mahayuna ayuna kadatuan,
pakena gawe rahayu pakeun heube jaya di buana. Dinamis mancing dinamis rahayunan ayuna kadatuan pakena gawe rahayu pakeun heube jaya di buana. Ciamis mancing dinamis mahayunan ayuna kadatuan pakena gawe rahayu pakeun heube jaya di buana. Karena ieu mana lembur kuring si barang lahir nepi ka ayeuna mulai meniti karir sana jauh ngumbara nepi ka Mesir moal poho ka ieu kota anu mandi. Dinamis mancing dinamis mahayunan ayuna kadatuan pakena gawe rahayu wakeun heube jaya di buana. Dinamis baheula mangrupa karajaan ngarana ngadeg nepi tahun 585 pamimpinna Ujang Meni geus abdi seka ngarana jadi maharaja cipta sang hyang. Tahun 185 laskaran galuh diganti Ciamis Walanda nu mere ngaran akhirna Walanda nyerah teu bisa ngajajah ku sabab masyarakat galuh nagara gagah pikulon nepi kawetan pikaler